kewajiban mah ibu bapak niatan khidmat. Sabar sur Abah Anom dalam nikmahu sudur man hasuna khidmatuku wajabat karomatuku. Sajama alus khidmatna pasti menang karomatna. Tekudu diundang-undang, tekudu dihayang-hayang. Sing alus wal khidmat pasti bakal menang karomat. Lama urang can ayah perubahan dina hirup manaki kosok dan salah manaki kina tebener niat niatan khidmat insyaallah karomah abah terlimpah kamu urang sadaya iwan awak terimakmu Allah iya terserahkin sadaya alhamdulillah abun tenang sengkuring iring alhamdulillah khidmat abang asa abang. Mudah-mudahan salamina urang istiqomah, utamina diangkat murid kuman tenanana, utamina masing diangkat muridnya pak. Hadirin rahimakumullah, urang alhamdulillah tincakan sasi Muharram. Jelaskan dina kitabna Muharram teh minna mujahadatun nafsi hakna hidul hurma rawna riyadullah mimna mahabbatullah madosa yu sebabna madosa arido leres sesuai ya lo rido na Allah digapai kurang sadayana sabada urang nampi takal ibibir kalimah la ilaha illallah laqad radiyallahu anil mu'minina yubayuna tahta syajar. Sah mual naon sababna aya imamna aya ana urang dolikeun ari imamna ngangil anggian acuk pono mamuna digaramis sah mual naon sababna aya imam aya makmum geus minum di masjid rek berjamaah ari imamna kopiah butut sah mual ulah henteu sah. Geni ujang terasa sabab mama pun kudu kajelma, iya. Gus Dino, erek berjamaah. Usalli fardal maghrib salah sarokaat di mustaqbil kiblat ada makmum lillahi ta'ala Allahu Akbar. Jangan makmum kasaha karena kopiah butuh tersa. Ulah makmum karena kopiah kudu kasaha. Kajelma. Tah ngaguru kena torek mah kudu ka mursid ulah ka wali talqin ulah ka lembaga ulah ka yayasan da ahli talqin da syekh mursid wi amanah pangasaba waktu pengangkatan salapan jabi sarangan sing guring bilih abah muli enggal khusus kanu salapan jalmi di mana abah muli teras kada bergabung ka mursid pelanjutnya mursid selanjutnya kamu memperpanjang sim surat izin mentalqin. Jadi sekali ini ibu bapak ngaguru mah kudu ka syekh kunaon ujang kudu boga guru sagala urang mah ngarasa bantuan 12 gunung kilo bulan lumanggang 4 bulan makrupa 5 bulan usi 6 bulan malik 7 bulan kolok 8 bulan ulah ngorak ngolokkun ngorak ngolokkun bapak 8 bulan gugular ke alam dunia. Tah meme urang lah pas bagus hirup lah pak hirup dengan jarak apa bangat ibu sok ibu karas lama 4 bulan.